Opan murah ni, oi yang nyangut. Bomasna di benang nanti. Ditempelan deui sih kana teh. Jangan dibiarin, nanti. Oh, ini.
Benar berarti ieu mah full kabehnya. Mau bisa di kemarin kosong dua kali. Lamun awan ayeuna Pak Banar bilang deui hayang lapak Kang Pipin kira nomor 2. Oh, eta mah hayang kemari kan teh ngaji jamai ka Iwan ka Ustaz. Jadi RT. Ah, ngen RW. Oh, geus nanggung. Oh, payana salah sih. Pantesan olok ni dengkang-dengkang wae mun narik teh euy daraos teh. Delapan. Upan murag ni euy jeung nyangut. Bomasna di beunang teh. Aduh. Ah, aing geus ngewa anu panik.